Rumah Sakit Paru Roatin Sulu Kiwari ngararawat deui pasien dina panalingaan atawa pasien anu dierong kaeunteupan virus corona duaan. Asupna eta pasien anu duaan teh ngabalukarkeun jumlah pasien anu dierong katarajang COVID-19 anu dirarawat di rohang isolasi RSP Roatin Sulu jadi tiluan. Jumlah pasien dina panalingaan COVID-19 di Rumah Sakit Paru Roatin Sulu nambahan deui duaan anu dierong katarajang COVID-19. Samemehna dina tanggal 3 Maret 2020, salah seorang pasien anu dierong katarajang virus corona atau COVID-19 ngalakonan perawatan khusus di RSP Roatin Sulu. Dua pasien panganyarna kiwari dina perawatan khusus di Rumah Sakit Paru Roatin Sulu Kota Bandung. Dinamprona, eta pasien anu duaan teh anyar mulang ti tanah suci satu tas ibadah umroh. Nalika balik ke Indonesia, eta pasien anu duaan teh ngarandapan gejala muriang, batuk jeung salesma. Direktur Utama RSP Roatin Sulu Edi Sampurno nandeskeun, RSP Roatin Sulu kiwari keur memejehna ngararawat pasien dina panalingaan tiluan. Eta pasien anu tiluan teh asup ka RSP Roatin Sulu tanggal 3, 5 jeung 7 Maret 2020. Kayaan eta pasien anu tiluan teh kiwari geus rada pulih tapi pihakna masih ngadago hasil tilit bangkes. Edi Sampurno netelakeun ku nambahanana pasien dina panalingaan COVID-19 duaan, tapi ka kiwari Rumah Sakit Paru Roatin Sulu geus ngarawat pasien dina panalingaan COVID-19 limaan. Tina eta pasien anu limaan teh dua pasien geus balik dina kaayaan HD tur hasil pamariksaan laboratorium tilit bangkes negatif COVID-19. Sajroning kitu, pasien tiluan masih dirarawat sarta ngadago hasil pemeriksaan laboratorium tilit bangkes. Sekarang kita sedang merawat 3 pasien dalam pengawasan, ya. Tanggal masuknya tanggal 3, tanggal 5 dan tanggal 7, ya. Kondisinya sekarang ada perbaikan, tetapi hasil swab ke Litbangkes sampai sekarang belum ada hasilnya, ya. Kita tunggu hasil dari Litbangkesnya. Pak, apakah pasien ini sebelumnya pernah punya riwayat bepergian ke luar negeri? Ya, jadi pasien ini dari umroh, ya, dan ada gejala-gejala, ya, ada demam, ada batuk, tenggorokan sakit dan lain-lain, ya. Dinamprona, Rumah Sakit Paru Roatin Sulu jadi salah sahiji rumah sakit di Kota Bandung anu kapeto ku Kementerian Kesehatan minangka rumah sakit rujukan pikeun ngungkulan COVID-19 atau corona. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.